Bingung aing mah, bingung. Heran ka salaki iraha buah eta sadarna. Ku teu eureun nguseup bae nguseup. Sapoe sapoe. Balik peuting mandi doang der deui nguseup, aing mah aneh. Euweuh sakali eureunna eta nguseup ti baheula sampai ka kuari, aing mah teu kaharti. Eta sanajan keur jeung pamajikan, keur ngadaplok jeung pamajikan, keur nangkot jeung pamajikan, nu telepon eta ku babaturan salaju be jeng we ditinggalkeun. Aing laju dilengkahan bae geus teu direret-reret acan. Geus molosot ge aing diangsudkeun deui. Teu kira-kira naon ngeunahna kitu eta nguseup, naon resepna kitu eta nguseup. Babasaan cenah ngeunah macekna, ngeunah ngerenyedna. Dipikir macek ngerenyed, ngeunahan ngerenyed saha kitu? Ku otak, wah mah ngerenyed ngerenyed keneh nu di imah, karasa beureum beunta teu salaladar. Ih, baking.